Assalamualaikum baraya di Tatar Sunda kumaha darama nepangkeun simkuring wasta Yuyun Yuningsih sejanggiring makalangan midangkeun carita nganggo basa Sunda. Ieu mah etang-etang mikanyaah kana budaya sareng basana. Namung sateu acan ngadangukeun mangga ulah lali subscribe, like sareng komenanya. Oge teken loncengna supados simkuring nambihan sumanget midangkeunana. Munggah teh sasayagian yang hareupan puasa. Di lembur mah biasana unggal imah hajat leuletikan. Yang nu gede lengkep jeung ngalodeh muncit hayam. Nu kabeneran boga balong ngabedahkeun balong. Geus asak tuluy silih anteuran jeung tatangga. Barudakna oge nyarieun acara sorangan. Lian ti nyiapkeun bedug keur ngadulag, kuring mah sabatur-batur biasana ngaliwet jeung meuleum lauk peuting-peuting. Waktuna 2 poe deui kana puasa. Jadi upama puasa poe Senen ngaliwet teh malem Ahad. Nah ti peuting beurang mah teresep jeung sieun kanyahoan. Sasayagianana ti wayah asar nyiapkeun kastrol, beas jeung samara. Kastrol bagian si semar. Ngaran benerna masih endang. Ku sabab lintuh jeung semu pendek dilalandi ki Lurah Karangtumaritis alias Bapa Semar tea. Samemehna kungsi dilandi si Entog. Tapi henteu nerap antukna jadi si Semar. Si Endang namah deui siga leuwih narima disebut si Semar. Bisa jadi sok sanajan rupana goreng patut tapi sakti jeung turunan dewa. Ari beas jeung samara moal ti saha deui lamun lain ti kuring kabeneran bapa teh ngawarung jeung ngabandar beas. Kecapna menta ka indung can ngalaman ditolak. Merena oge kecap botol, lain kecap eceran nu disiukan tina black. Kecap nu aya merekna. Beasna nu alus deui, nu diliwetna bukah sarta di daharna pulen. Lamun ditanya ngaliwet di mana jeung naon deungeuna? Gancang nembalan di pipir imah si Haer. Deungeuna beunang nguseup jeung mintur di walungan Ciwaru ceung teh. Mintur teh ngalakeuyeup kapiting ngagunakeun jaring dikaitkeun kana urut pelek sapeda tarabna bangke hayam atawa lauk. Mawa sardencis atuh bisi teu bebeunangan. Anger indung teh sok nawaran. Tangtu bae ditolak. Sabab yakin pasti bakal bebeunangan. Malah hayang menang sakumaha dijamin moal gagal. Bada isabring ka balong bapa teh loba balongna. Kabeneran kabeh ayana di sisi lembur deket walungan. Tinggal milih nupang nyingkurna. Balong jelema beunghar, laukna tara kadahar, ceuk nu bohong mah. Jaer jeung tawesna oge aya nu sajengkal. Galede lantaran ampir tara diala. Mangkaning lauk sisi walungan jebak karandal teh dagingna. Dibeuleumna gwirinyih bawaning gajih. Ngalana babari saurang nagog dina pacilingan. Bari mekel useup sakapeung teu kudu dieupanan. Tinggal nyengkekan pasti aya anu kakait. Butuh 20 siki bae mah moal kesal ngadagoan. Aya ahlina nyaeta si Uus. Nu sejen mah nyaho beres. Tinggal siap meresihan, meuleum jeung kade liwetna bisi tutung. Sedengkeun urusan ngaliwet tanggung jawab si Uhay. Teu tamat-tamat oge kungsi rada lila masantren. Pinter pisan ngaliwetna. Duka kumaha carana? Liwet beunang manehna mah tara ngerak. Lain bohong teu eleh pulen ku kejo akeul teh. Lauk nu rada getihan keneh beunang meuleum rurusuhan langsung dijait. Geus kitu bar
ngamparkeun daun cau sababaraha lapis meunang ngala jeung palapahna. Kejo liwat ditumplekeun ngahaja sinarada ngagugunung henteu didaraikeun supaya rata. Tuluy ditumpangan lauk. Cur kecap meunang nyengekan campur bawang beureum. Teu poho bismillah. Geus kitu mah tuluy ngaronyok pagancang-gancang jeung pagede-gede huap. Nginumna cai dawegan hejo meunang ngala tina tangkalna luhureun tambakan balong. Dagingna dipake bibilas cuci mulut ceuk urang kota mah. Balik deui ka masjid teh langsung tinggal loler ngararasakeun ripuhna kamarkaan. Sugan mah asa moal manggih deui kanikmatan siga kitu. Sanajan lain ti batur lantaran meunang maling teuing kunaon asa ngeunah-ngeunah teuing. Sarua jeung ngadahar rejeki ladang kesang sorangan. Beda jeung pamere. Asa hebat deui unggal munggah maling lauk can ngalaman kanyahoan. Maksudna samemeh kuring apal. Sanggeus ninggalkeun alam budak geus jadi mahasiswa si horeng emak jeung apa teh sanes teu uningaeun ieu ngan meungpeung carang api-api teu terang. Ayeuna kakara kaharti tangtu bae kolot teh apaleun daapan balong teh aya nu ngurusna nyaeta Mang Tama. Kabeh raja kaya bapa diurus ku manehna. Cek bapa sabenerna ti barang acara munggah-munggaran oge kalakuan kuring sabatur-batur teh geus dilaporkeun ku Mang Tama ngan bubuhan anak kakasih anak ngan hiji-hijina ku bapa henteu dina naon keun bae cenah moal beak ieu sarta ukur sataun sakali. Baraya eta ngagambarkeun pangalaman munggah lengger jeung bangorna murang kalih kapungkur. Mangga ayeuna nu kagungan pangalaman munggah anu seru tiasa komennya. Sakitu rupina mah.